biasa. Rek asik trot yang kayak kieu. Beli hayang anu terangnya ya, harga na ya, ku abi diinterogasi ya, langsung tanpa rekayasa. Sate sapi teh 15, saporsi teh 16.000, 16.000 10 tusuknya, 16.000 teh 10 tusuk. Upami domba ayam, sanes domba, oh ayam 15 seporsi. Nah, sami 10 tusuknya. Ayam main mah mau. Enggak ada mah. Kamari ukuba sama. Tah eta tentang harga-harga. Nyalamun diantarkan mah pangintenan kumaha? Kumaha pemesanan, pemesanan seueur ongkirna rada saalit gitu. Dibalik. Ah, iya, siap. Bagi anu pameng dina angkot, tiasa hubungi Uje Kutuk Beluk.